Muste kiwari mah geus aya di imah anu anyar. Nah, manehna didikan di cerah eta imah berilik-ilik. Ah, keun we gege ku aing bakal direnovasi sia. Pokona mah ieu kudu leuwih alus tibatan imahna paolot. Aing kudu jadi imah nu pang alusna ya panggrengna pokona mah. Maneningan lah. Keun we semoga engke suruh imah anu agareng mah. Jeung deui aing ni kudu ngawasa di lembur, kudu turut taat ka aing. Ceuk eta Mang Mus, manehna teh bari diuk we dina palupuh gogoleran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang daude sareng simkuring manganang beuk. Hayu urang neraskeun hanca dongeng anu katuna dina dinten kamari. Kamari teu nembe dugi ka dinya mitranya. Hayu urang sami-sami Bandungan kumaha? Lajengna ieu carita si Sudut Balad Siluman Begu. Wilujeng ngadangukeun prungha. Lamunan lain ngan saukur bayangan tapi dina waktu nu teu lila. Kahayang Mang Emus teh geus ngawujud. Kiwari geus jadi pangeusi eta lembur anu dipika serap oge dipika ajrih ku urang dinya. Sok sana jahan Mang Emus lain urang dinya pituin tapi alatan pangaruh harta banda jeung kabeungharanana. Mang Emus teh bisa jadi jalma anu terpandang mun cara ayeuna mah. Malahan maka kocap nyarebutna oge ka Mang Emus teh kiwari mah jadi juragan Mus. Pian ti dipika ajrih dipika serap. Mang Emus oge dipikasieun teh eta cenah boga gandek anu satia nyata si Rustam mangrupakeun jawara nu aya di eta lembur. Nu geus taluk taat ka Mang Emus. Abdi satia ana. Di eta mah lembur oge Mang Emus oge kabejakeun jadi juragan tanah. Loba kebona rea sawahna sabab meulian we terus. Harita Mang Emus keur ngobrol we jeung badegana nyata si Rustam perkara tanah jeung perkara ambewe alias awewe. Ah kumaha cenah euy Tam, si Laing geus nampak keputusan ti Mainoh jeung Mbah Rujai. Heeh, bakal masrahkeun anakna ka jadi pamajikan dewek. Teu acan nun margi saurna mah eta cenah kumaha budakna we. Marek dipaksa-paksa gitu tah, marek diadu-adu lah. Gitu, Sen. Terus kumaha tuh? Eta sugan geus ditalek si Suartina euy. Daek henteuna ka dewek. Ih, saurna mah. Jawabanna teh. Teu acan kapikiran hayang ngarusak laki nun. Masih kena resep lalengohan. Gitu kutan teh. Ngan kadawe bisi alasan wungkul. Eta mah nampik secara halus kadawek. Nyaduka duka sen. Sapira ku atuh sahwanu jana nuwan tu nolak. Tangtos we urang dia mah pada hoyong janten garwa juragan teh. Kermaranehana mah lir kagunturan madu. Ka urugan menyan putih. Tapi bukti na gening si Suarti mah kawasu nampik kadawek teh. Nampik jika nama. Duka kan, duka tuh. Tah, kukituna, kumaneh taluntik, oi. Naon sababna si Suarti nepikeun ka nampik secara halus kada wek. Tang tu aya sababna. Kuku gede wek teh ieu teh geus sayang boga dipamajikan lah. Ngan nucop kana hatete Iwati si Suarti. Si Demplon, si Eplok Channel, si Bahenol Narkom. Pokona mah si amprud-amprudan lah pokona mah kitu tah. Leres kan. Pokona si Jiswarti mah memang gelis. Jisim abdi ge satuju pisan pokona mah. Cocok. Jadi garwa juragan mah. Tah ku kituna omat ku si Laing taluntik euy. Sing nepika kanyahuan sababna. Lamunnya si Suarti teh nampik. Karena kacinta ti dewek. Talek we sekalian inung bapana sekali deui lah. Kitu de jenisna.
malahan mah tong poho olok duit jeung perhiasan. Sina ka olok nepikeun ka daekeun. Kitu pokona mah. Sumuhun gan, ngartos. Keun wae ku Jusim Abdi bakal diusahakeun lah. Bakal dongkapan deui ka bumi na. Kitu mah imah nama Inoh jeung Bah Rujai langsung lah ditotong. Nya alus ka deui ulah nepikeun ka ditaraga ku kasar euy. Ulah dipaksa. Pokona mah sing sukarela kitu tah. Oge sing lantip euy. Cayna herang laukna beunang. Sabab dewek emung lamun nepikeun ka Suwarti teh dai ka dewek teh kapaksa tah kitu. Tembalan si Rustam. Manehna teh nembalan deui. Mangga. Pokona mah keun gampil lah perkara eta mah kan. Geus beres ngobrolkeun awewe mah. Kiwari obrolan teh. Karena perkara tanah teh ya, emang mus teh atawa juragan mus, maneh teh boga maksud rek nyieun perkebunan anu kawilang gede, manehna butuh tanah anu kacida luhas. Cik ayeuna mah kumaha euy, perkara tanah teh euy, nah urang dieu teh nu baroga tanah anu kasabet tanahna ku dewek pikeun lahan kebon. Nah geus daek ngajarua ka dewek euy. Mohon gan. Nyekan tenan we tangtos bakal diical. Saha nu teu kabita atuh ku harga anu mahal. Oge tangtos yeuneun, pamitna nepikeun ka masrahkeun teh kan. Tah syukur-syukur aye kitu mah. Pokona mah teu hayang nyaho euy dewek mah. Sakabeh tanah kudu kapimilik ku dewek euy. Nyekan tenan, kantenan seun. Keun we eta malah perkara gampil. Ku Jusim Abdi bakal didatangan dah baroga tanah di lembur teh. Pokona mah daek masrahkeun. Syukur henteu wae rek dipaksa we kan. Alus kudu kitu tah benar. Geus euy. Kayaan teh geus miti rada peuting euy. Dawek rek asup heula ka jero kamar, rek ngumpi diri. Wayahna ulah diganggu euh. Seuleuh di jero kamar. Tapi ka isuk-isuk mah ulah aya kumawani kaganggu jagaan kumaneh. Pijaan bade ganu sajana bisi wani-wani ngaganggu. Dar ngeruan ka dewek sagala. Ceuk Mang Mus. Cacarita kitu ka si Rustam. Mangga. Barang geus kitu mah juragan Mus mah asup ka jero kamar khususna. Tehingga rek nahaon da eta biasana kitu tiap malam Jumat teh malahan meunti beurang keneh geus sadiaan. Ditah bage degana pikeun nyiapkeun rupa-rupa sasajen kekembangan itu deui dawegan kembang tujuh rupa turujakan jeung parukuyan. Si Rustam ngarti ningali nunungana cacarita kitu teh. Atuh geus teu badan ningali dudungan asup ka jero kamar. Si Rustam ge ngoloyong kaluar rek jaga we cenah di luar. Sok senajan si Rustam ge teu apaleun pagawean naon anu salila ieu dipigawe salila di jero kamar ku eta juragan Gembus. Kayaan di luar geus sepi jempling eueuh jalma nu lararewat. Kiwari kabeh geus ngampih ka imahna sewasing masing. Lain ronda mah anu aya di luar manehna mah ngajaga keamanan lembur. Keayaan teh beda ti sasari. Suara angin maninga gelembung anjing mabaung ragek patembalan jeung bada baturna pocapkeun di pos ronda. Harita teh nu keur pancen jaga lembur ronda teh lihat tiluan sok salah saurang titidu ronda teh cacarita anu lelah aki ojib. Alah weh weh kaya teh mani pika keungun keur dewek mah ieu bulu kunuk jeung bulu kumuut mani tingkuring kakieu. Alah aya nanaon nya eta angin mani ngagelebung anjing babaung ditu nya duka teuing atuh bah lah bu kuring ge Herman lah. Naon cenah lembur teh? Moal kedatangan jurig mah kitu. Cih.
bisa jadi woi. Dengan jurik di mana gitu. Ya jurik ngulampreng nyaba ke alam manusia. Ya. Meureun eta mah anjing keur beger. Ah, nya dekat teuing atuh kilah tapi ieu meni tingkuring kak. Aduh, kumaha tuh? Ya. Urang teh ayeuna mah cicing we di pos. Ulah, nguriling we. Keur makayaan meni tiris kieu. Kau hantu jaba meni pika keungeun. Nya setuju kuring mah malah. Bah. Gue ge mending ge cicing di pos lah. Tuh. Tingali. Batur urang kalahkan ngagojon we HS. Naonan ngarona kalahkan ngah HS. Hihihi. Cikan cikan. Ieu mah urang nyeun durukan we jang. Ngarah teu tiris teuing. Cek eta aki oyib. Ditah ka si Jumad. Pikeun nyiapkeun seuneu durukan. Kolhoyong harita teh manehna neangan suluh garing terus dikumpulkeun kur atuh durukan teh kiwari geus kurung kocenggang harita teh aki oyib teh nyokot sampe manihot berisa gede-gede bitis yah ikan ya urang bubuhnya lah sampe najang marah tambah lapar ke peuting ya kayaan di beki peuting mah beki lapar kerti riskil mah nyalah soka tuh kan kuku kuring orang asup kan bari ngasur eta sini durukan si Jumat yang manehna rewas sabab seuneu teh ampir we ngarentam ka manehanana sabab ieu angin teh hagelebuk tarik naker alah aduh ampiran we kalentam ku seuneu durukan bah angin kuat ka nyor ka dieu. Lah hujan. Ih, angin teh gede-gede teuing. Jeung beki kungge ye. Aya bae teh bae lah. Ih, cikan hudangkeun tuh. Si Mang Jana euy, tong HS wae kitu keur naon. Ngaron HS mah geus we di imah mun tong ngaronna. Nyakeun bae ku kuring wang hudangkeun. Hayong atuh hari teh si Jumat teh asup ka jero pos katingali. Baturna kalah ka HSW agojod jegrek-gerek. Hei Mang Jana, udah Mang Jana kalah ka HS kleketek sia ku uing. Kata Mang Jana teh anu keur jegrek-gerek dikleketek lebah sukuna gurubuk atuh udang. Aduh naon ieu teh. Aduh si Ujang ngebeti udangkeun mang. Mang teker ngimpi wite aduh. Cek dibere nomor 4 angka aduh. Der kalah kari hudangkeun. Ah gagal. Jadi kalaut atuh. Ih kalaut we mang. Udang mang. Gue ge kayaan we tapi ka keungeun ge yeuh. Adengekeun tah adengekeun. Sar anjing mabaung, angin ngegelebug. Aduh. Aya naon ieu teh? Aya naon nya? Ih, kamana si Abah? Ih, si Abah mah diharep. Kasih duru. Ayo gerak harap mang. Nah tetris teing. Aduh. Anya weh aduh. Mani pikasih unun ki. Anya alah. Cikan. Kalau yong hari kedua nana tanya berkendai ka Bah Oyib. Hingga saya diharapkan Bah Oyib mah. Pok Bah Oyib teh. Saya carita. Nah risi lagi ngana. Kalah kah HS. Mau gus we dari IHS di imah untuk ngarona sih teh. Aduh, suhun punten ki punten aduh. Alah, tunuh atuh dah aduh. Ih, tapi ieu meni pika keungeun ge ki aya naon ieu teh? Aya naon dewek mah teh tadi ge gugukeun ngobrol we jeung. Oh iya. Gugukeun ge pika sieuneun ti. Cuman teh tadi ge sarua we, ngarasakeun aya nu aneh ieu teh. Alah, suhun bah aduh. Aki, aduh kaya naon tuh nyalah, kaya ya baik gitu ya. Ih, bunuh-bunuh, sarua niting puri kaki. Ih, anjing mah bangun gitu. Ih, enggak sayang nama montong nguriling, woy, kurang cicing di dia. Sian bisi ayah panampakan. Antuk nama, tiluan teh manena teh cicing, woy, diharapun sinudurukan, ngarah tetiris teing.
ente nguliling-ngulilingan lembur sebab inggis papangihan jeung juri. Kentuna nu ngaronda aya nama urang kocapkeun deui di imahna juragan Mus. Kahayaan di pakarangan imah keur badegana mah geus teu aneh deui. Kayaan saperti kitu teh geus biasa. Oh, cicing oi, montong sararion. Da boleh nanaon jiga namalah. Ya ku atuh aya urang nu jaga ku disieun ku juri mah. Sok sanajan keur dewek aneh. Tiap-tiap malam cuma ah. Ayah ini mika keungan ge oi. Ah, ya Kang. Ya naon tanya lah. Tapi dah harus biasa nak kia lah. Kira ku orang ngasuk ka jero mah era ku jujuragan Mus atau kawan orang teh jaga nya Kang. Yo, aduh. Mas yo cari cing oi. Cing cering cing pagah kancing, sering set pagah ikat. Pokona ulah aya nu kawani ngaganggu ka jujuragan Mus. Kejaan nu sejenah ya. Sidar bebeja atau yang butuh hanya mangga Kang, mangga. Itu kayaan badegana juragan Mus sidengkeun di jero kamar khususna. Juragan Mus harita teh anu keur meneko we sila manehna deui babari ka kareyeman dak dumadak pantok ka panto jandela teh kageblak ka sorangan blak kelebug aya angin anu tarik nak. Kis kitu aya hasib anu mulak asup ka jero kamar ngan bae ieu mah lain seuneu tina parukuyan. Tah hasib teh mimiti mah ukur ipis wae lila-lila beuki ngandelan beuki lila mah hasib teh ngajirim jeragedeg. Di hareupeun eta juragan Mus aya saurang tangtungan wanoja geulis rupa make papakean kawas putri raja bae. Tak aneh sabab kahandap nama ayah sisitan awas orai baik nyah atuh mak Mus teh bentah. Ah, wilujeng sumping Jimas. Alah aduh mangga wilujeng sumping kumaha Mus Andika teh ngesia. Ih, ya parantu siap, Nun. Pokona masa ku biasa we. Isim abdi teh bakal ngalaksanakeun rumah sakapi ka hoyong anu dipi ka hoyong ku Nyimas. Alus lamun kitu mah. Nandung harti Andika teh tumut jeung taat ka kaula. Tangtu kula bakal nyukupan segala pangebutuhan Andika. Moal kekurangan harta jeung banda. Heh, nyaruhun we. Jeung omat we ji waktu mah kuring derek hayang balitungan kasih selud mugi awe ji Mas teh tiasa ngabantu heuh ku kaula bakal dibantu tetehlah geuning selud teh manehna teh lain jalma samanehna manehna boga kakuatan anu sumberna ti alam gaib ti gampang bikin meruh keunana. Ih kitu ku tante pokona mah percantan we lah Kanyim Nyimas. Penting masih seluruh kudu nepikeun ka dibinasakeun lah sekalian. Tuman. Geus kumawani baheula ngajadi ka kuring. Keun bae eta mah urusan eta mah engke. Ayeuna mah hayu urang jajap ka suka. Mus, cik eta wanoja nu ngaran Kartika teh mangrupakeun ratu siluman atawa jin ipri. Mus lele ieu geus dipuja ku eta juragan Musuk duana teh ka jero kamar geus kitu mah gulay we sok mah biasa teh sieuneun pikeun Mang Mus sok sanajan eta wanoja teh kawas orai malahan mun seug aya nu ningali eta juragan Mus teh gulay we jeung orai sanca anu kacida gedena satu tasna sababaraha lila antuk nama Nyi Kartika atawa Nyimas Kartika Sari manehna teh pamitan rek balik ka alamna. Kaula sugem Mak Mus ayeuna kaula bakal balik deui ka alam kaula kan omat tiap malam Jumat kaula bakal datang deui. Aduh
Ayah bangga nih mas. Pokoknya mana bugi kalali lah jisim abdi. Bugi awe bahan katampi. Sesajian segala rupi nanun. Anya nuhun gitu katampi ku kaula. Ayah kaula bakal mulang dari ke alam kaula. Geus gitu mah gelebug ayah angin. Kiwari mah angin teh nebak keluar. Les kirim eta Nyimas Kartika Sari. Geus leungit tina paningali eta juragan Mus. Juragan Mus narik napas panjang. Beres-beres tugas teh aing lah. Awak meuli lungsik ieu aduh. Aduh. Es aya mah lah. Geus kitu mah koloyong we kanggona. Juragan Mus teh ngadon sare tibra maneh gerek-gerek. Kayaan peting, beki peting di luar kayaan. Kiwari mah geus biasa di we. Geus teu kadenge anjing mah baung. Sora angin ge geus mimiti leler. Nu ngaronda. Kiwari mah geus wani pikeun ngontrol kayaan lembur. Sahab kaayaan teh geus tipika sieun. Hehehe. Mun wayana we aya nama urang ngontrol kayaan lembur euy. Bisi aya kajadian nu teu dipiharep. Berke urang nu katempuhan nu ngaronda. Ayo Mang. Kuriling lah. Kareke es di bae di Mang. Aduh, atuh Mang mani tuluh pisan jang lah. Tapi ayeuna mah geus aplikasieun lah. Lah hayu atuh. Geus kitu mah. Tiluanna teh ngontrol kayaan lembur. Koh kualitih tirekeun sangkan pangeusi lembur teh ulah. Kararek tibra teing misi aya kajadian-kajadian anu teu dipiharep berkah reputasi dikontrol eueuh kajadian naon-naon estu aman eueuh anu nyurigakeun eueuh tanda-tanda ayana jalma jahat atawa aya kajadian anu ngarugikeun ka urang lembur kayaan beki janari beki lila wae mah urang socapkeun wae kira-kira wanci isuk-isuk balebat tebeh wetan geus katingali cahya panon boy sumirat nyangan jagat manu krecet di sarada ayam reang patemalan geus kitu mah harita teh di mahna Mang Mus si Rustam harita teh isuk-isuk keneh geus ngetrokan pantai juragan Mus. Juragan punten juragan parantos isuk-isuk ya juragan isuk-isuk deh gini si Rustam mereka nahau nih ngetrokan panto acung ngecengkat juragan Mus teh yes gitu mah bukakan panto kamar berai panto tidak buka ya nahu ini siate Rustam punten kan kapan ini ten ayo nate isim abdi teh bade miang napangan inung bapana Ji Suwarti non ya tambahin oh yang baru jai kalau laros gendai perkawis Ji Suwarti tak itu juga pokoknya mah kelat udah gawan sekedeng ya guys gitu mah kalau yong asup ke jero kamar Mang Mus teh rek nyokot duit yang perhiasan guys gitu mah diasupkan karena cepuk perhiasan kita duit di amplopan song dia songkin ke si Rustam iya bawa ya sangkan ke Allah ya ku duit yang perhiasan yuk sing hasil mangga guys gitu mah si Rustam di pamitan baik ke di gempang rek muruka imah nama inoh jeng bahru jai teka caturkin di jalana si Rustam di ngis tepi ka imah nama inoh kadatangan nanti dibagiakin kuma ino nuker sasapu we di pakarangan imah ayah jangan Rustam geningan ayah naon iya teh mama mani rewas kadatangan ku jangka diyo teh ulah rewas mak kadatangan kuring ka diyo buku hajurung ku juragan Mus ayah perkara nurek ditanyakan ka mak gitu deh si abah kemana si abah ayah di jarak ujang
kan awah teh si Nyai we keur ulin meureunan ka tampian kitu teh ngain ulin meureun keur keur geger oh teh keur nyeuhan aya sarareuwas teuing rek nanyakeun naon ka emak taun teh ah ieu mah atuh ngobrolna di jero ieu mah pararugu ya hampura atuh yeuh urang ka jero ayeuna mah hayang harita teh maino asup ka jero imah dituturkeun ku si Rustam geuk jeung tepas keur kitu torojo harita teh Bahrujai aeh jeung Rustam geuning aya naon jang oh kieu teh bah kadatangan kuring ka dieu kajulungan gujulangan mus rek nanyakeun perkara Ji Suwarti na kumaha kira-kirana Daek dikawin ku juragan Mus. Oh, perkara etanya. Oh, abah ge. Kugu ge can bisa meunang katerangan. Daek henteuna da puku si Nyai teh. Masih hayang lelengohan cenah mah. Oh, can hayangun boga salaki jang. Bagares pisan eta teh Ujang. Anak mah teh can hayang boga salaki cenah mah. Wah, montong ngabarohong sia. Bejakan sabenerna. Ulah rek coba-coba ngabohong. Ih, awah mah teu ngabohong, Jang. Tah. Ayeuna, kacurungan ku jeung Mus, pikeun masalah ka dia duit jeung perhiasan. Nu penting mah si Suwarti nu daek dikawin. Oh, sok sanajan disogok ku duit. Atau di oloku perhiasan keur emak mah teu bisa maksakeun ujah. Kagaranan kasuka jeung kacinta mah eta mah kudu kumantung kana jenisna we, emak mah teu bisa maksakeun. Kurang ajar. Mana pikirkeun heula. Talek sakumaha sika hayang juragan Mus kudu laksana ye. Da mah matak cilaka atuh. Waktu bakal di senanggon Suwarti teh tak itu geus lah tuh kepake pikiran kumacarana sangkan si Suwarti daekeun sik eta si Rustam akhirna mamarehna teh mulang bae sabab tetela teu meunang katerangan ti mak Inoh jeung Bahrujai kagede kleumpang ninggalkeun imah barang ngaliwat ka salah sisi jalan. Jadi jatuh ayah saung, bukannya ayah di kebon, barang ngeret ka saung, si Rustam teh, barang juga kaget. Sabudinya teh katingali ayah duduk pagi geye, saurang jajak aja, saurang wanoja. Keur si Rustam mah geus teu bireg deui. Eta wanoja teh tanya nanti, Ji Suwarti, ngan bae, hari jajakana mamahina ge teu hapal. Saha jeung urang mana? Ay, Suwarti geuningan, kos brek keur pagayeke jeung lalaki. Aing mun sampeurkeun jeung saha cenah? Tuwuh aing kolayong nyeukeurkeun ka eta saung. Barang nepi ka hareupeun Ji Suwarti, kacidangan gebegna, kalinya teh katingali aya si Rustam. Mang Rustam geuning, na aya naon mang ka dieu? Aya naon sia? Saya tan segirin mana? Iya, rencangan abdi mang. Kira aku rencangan pegi gaya sia. Beri pacak aja kelengen. Bunga sia tetep pepacangan mana? Laras pepacangan. Oh, palingan atau sia nampika dunungan dewek. Kening mana tengus buka pepacangan sia. Hey, siapa mana yang orang mana sia? Kewanis sia. Menjalin hubungan jeung si Suwarti. Aran abdi aja kuring ti lembur cipi cungkang cek eta lalaki anu telah aja anya ieu teh kan aja nyampura we lain teu daek ka juragan Mus tapi abdi teh tos ngajarin hubungan jeung Kang Aja geus paheut rek nepikeun ka ngajatuh kerami atuh mang teu bisa pokona mah nyai kudu kawin ka juragan Mus moal
itu susah lah. Daripada kawin ke si aja, kali bawa susah. Bila mendaik kawin, kan juga mus memang sebuah senang, oi. Masang sara. Nah, kengaranan etamat. Satu setujuan, Kang. Sok sana jangan juga mus rubah kelibu kelubah harta banda. Tapi atas sanes abdi sanes tujuan abdi, Kang. Sebab abdi mami harap lelaki anu dipikat cinta. Kitu dia anu dipicinta ku abdi. Sedangkan abdi terus lebih tihila nyimpen rasa kak ye jajaka. Ya tekang aja. Tak itu mang. Oh kurang ajar sih. Hei aja. Wayah nasi ya Allah kumawani gak deketan di. Ya suarti dulu. Namun tuh hayang cilaka sih ya. Oke lah mang. Kuring dengan ah. Lamun mang cerita seperti gitu. Sebab kuringnya boga hak. Pikeun babarengan jeung ieu Nyi Suharti. Kapan jelas Nyi Suharti teh can boga salaki. Ada eta dunungan mang dikahayang ka Nyi Suharti. Ulah-ulah nepikeun ka keuheul atawa teh heula. Lamun ditolak ku Nyi Suharti, pan sidik. Kuring anu leutih heula mang. Ai sih, kurang ajar sih. Tina ku dewek geus lengah harita teh. Si Rustam tinggis teu bisa nahan amarahna. Maksudah mah rek nampiling ka eta jang aja tapi sakilat jang aja tengah kiwarekeun awakna geajleng bari kagajleng kana urang lega plos atu tampilingan si Rustam teh nyamus makan angin ay bisa usik sia teh aya siwang ijenna jaden jeung dewek teu leuk jurelat geajleng kiwari duanana geus adu hareupan prung wae atuh wah kaos nasa mitra jagela urang tuna jajara cerita si seluwet balad hilwan mendudugi kadieu urang teraskeun dina seri anu salajengna mang sagala undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.